maka kadayana jamaah diutos bagi tempat masing-masing kelompok. Kalau maos selanjutnya diserahkan ke bahasa bapak mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladziina aamanu wal ladziina utul ilma darajat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kun 'aliman aw muta'alliman aw sami'an aw mustami'an aw muhibban wala takun khamisan wa tahlik. Alhamdulillah, puja sinarang puji urang panjatkeun ka datna Allah Subhanahu wa taala. Mugi rahmat sinareng salamna mugi dilimpah curahkeun, dikocorkeun, digolontorkeun ka junjungan urang nyatana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oge ka para sahabat-sahabatna anu janten wali-walina, ka para tabi'inna, oge ka para tabi'inna, oge ka sadaya saterasa generasi selanjutna nyatana para ulama salafus sholihin, oge ka para ulama khalafus sholihin turut dugi ka urang sadaya umatna hatta biyaumil kiamah. Mudah-mudahan sing diangkat umatna, sing mudah-mudahan urang sadaya khususna hadir di ieu tempat sing tiasa ngalaksanakeun sunnah-sunnahna, sing tiasa ngalaksanakeun kaparduan-kaparduanana, sing tiasa ngalaksanakeun petuah-petuah mantena, malah mandar urang sadayana kadituna di nalika sakaratil maut urang sadaya, dina nalika di alam barzakh urang sadaya, oge di alam mahsyar urang sadaya dugi ka yaumil kiamah, di alam akhirat urang sadaya kenging urang syafaatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Oge teu hilap kadulur-dulur urang sadaya anu muslimin muslimat, mukminin mukminat di jihad wetan kulon kalian kidulna, anu mana anu teu tiasa hadir ka ieu tempat bilih teh mah teu damang dohir atanapi teu damang batin, mudah-mudahan sehingga didamangkeun deui pada panyawat-panyawatna. Oge nu mana ngagaduhan masalah naon wae di rumah atanapi dina padamalan atanapi di luaran, mudah-mudahan sing dibereskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salajengna simkuring bade ngajak kasadayana warga jami'ul muslimin muslimat umumna mangga nu masih kene di bumi atanapi nu masih kene di perjalanan di haturan nengge di Masjid Jami'ul Yahya, urang sami-sami diajar thalabul ilmi, urang sami-sami diajar mencari ilmu ya. Margi dawuhan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kun aliman, jadilah engkau aliman, seorang alim anu ngawuruk. Pilihan tehnya kun aliman, jadilah engkau seorang alim anu ngawuruk. Urang mah da teu bisa ngawuruk, au mutalim atuh anu diwuruk. Cenah di ngawuruk teu bisa, diwuruk teu bisa cenah mah. Wala kun aliman au samian, teu bisa kitu atuh au samian anu ngadangukeun. Nya ngadangukeun, jadi mun teu bisa ngawuruk diwuruk atuh, teu bisa diwuruk atuh ngadenge atuh. Lamun teh teu bisa kadeh wae au muhibban, jadi pecinta kana ilmu, pecinta para ulama, pecinta santri, pecinta para pencari ilmu. Wala takun khamisan, janganlah engkau menjadi yang kelima. Naon kalimat? Kalimat ngawuruk henteu, diwuruk ge henteu, ngadangukeun ge henteu. Jadi cinta
ngajerumuskeun urang kana kakukuran sadayana aya 80 nembe salapan dibahas teh nembe salapan jadi sekian masukkeun aya 80 hiji bahasa ge kasalapan ngotoran tadi kabeh kalawan najis sanajan anu dimaaf kamari mah diterangkeun ngotoran asma Allah nama Allah ya nama Allah atawa nama-nama nabi atawa nama-nama malaikat atawa ilmu syara kitab atawa Al-Qur'an ku barang suci tapi geuleuh mana barang suci geuleuh ciduh leho cai mani punten tai jeuli yang sajabana eta barang suci tapi geuleuh ngotoran barang anu mulia ku barang anu geuleuh sok sanajan lain najis eta hukumna bisa jadi kubur tai nama ngotoranana kalawan najis sanajan anu dimaaf mana najis anu dimaaf nya najis anu dimaaf teh di antara aya 5 diterangkeun nya najis anu dimaaf dina jero salat sadayana aya 5 hiji najis getih atawanana anu saeutik cek adat saeutik cek ukuran kebiasaan manusia model sakecret nya eta teh najis anu dimaaf ngabatalkeun kana salat anu teu teman-teman batal misalkan urang keur netepan bisu urang bucat atawa jerawat urang bucat keluar getih karena tepan tapi na sakedik eta mah dimaaf kaduana najis anu nyesar di tempat nisan ku batu lamun teh nisan atawa obeh ku batu atawa ku salian ku batu seperti ku tisu teh teh dimaaf katilu getih nya getih reungit atau getih tomok misalkan urang keur netepan aya getih aya reungit nempel di awak urang terus eta si reungit nyedotan getih urang nepikeun ka lintuna kan reungit saking ku warang teuing nya warang teuing si reungit teh nepikeun ka kaluar deui getihna teh tah eta mah teu pernah naon teu mantak batal salat dimaaf eta kaopatna tai laleur misalkan laleur cicing nangkring dina irung urang tuluy eta henteu urang keur salat eta henteu mantak jadi batal salat dimaaf eta kalimana letak jalan gede anu yakin campur jeung najis misalkan urang ngaliwat ka jalan terus urang aya mobil ngaliwat nya mobil ngaliwat tuluy nincak si mobil teh kana becek ceret ka urang nya teh eta teh mislam teh aya najisan urang yakin aya najisanana bari jeung hese ngajagana hese ngaraksana eta teh dimaaf da di antara teh anu motoran-motoran tadi sok sanajan getih anu dimaaf misalkan getih saeutik motoran Quran motoran asma Allah motoran nama-nama nabi motoran nama-nama malaikat ya ku naon ku barang anu najis sok sanajan dimaaf eta batak tiba kana kakuburan lamun teu nyaho urang dosa lamun nyaho urang kubur buru-buru sahadat deui kasapuluhna motoran masjid kalawan najis sanajan anu najis anu dimaaf motoran masjid kalawan najis sanajan anu dimaaf misalkan coret-coret dina jero masjid dicoret-coret dina tembokna atawa di luar tembokna atawa di kamar mandina eta masjidna anu mulia teu keneh dihinakeun ku cara dicoret-coret bilih urang gaduh urang kali nyoret-nyoret kana masjid kade cara buruk sanajan najis anu dimaaf atawa deui najis ku najis misalkan seperti mana misalkan motoran najis masjid ku najis teh seperti misalkan secara tidak sengaja urang bobo di masjid nah bobo teh teu ngangge bantal ngampar we nya bobo teh misalkan urang teh sok moal sok bijil cikahuripan nya dina mulut urang teh tah eta teh cikahuripan eta nu kaluar eta teh najis hukumna kecuali lamun bobona ngangge bantal lamun bobona ngangge bantal cai liur anu kaluar dina mulut urang eta mah henteu najis naon margina margi kieu
lamun urang bobo teu ngangge bantal otomatis posisi badan kan rata nya. Rata jeung karpet teh posisi badan teh rata. Ta anu kaluar dina mulut urang teh nyaeta anu aya dina beuteug. Jadi anu dina beuteug urang teh kaluar. Anu sakur anu kaluar dina beuteug berupa cairan naon wae hukumna najis. Hukumna najisna najis utawa sitoh. Kedah dileuwitkeunna ku cara dibanjur. Lamun teh makana karpet kedah diseuseuh karpetna. Pan ngariweukeun DKM gituan teh nya. Lamun make bantal anu teu najis. Ya, tapi lamun urang yakin teh mah nya lamun yakin ilorna urang teh teu najis anggar wae dosa mah meunang sok sanajan lain najis. Lamun urang tadina geus apal bahwa sare di masjid teh mantap motoran kana masjid. Urang dosa didinya. Jadi lamun teh bobo di masjid, lamun teh urang terbiasa sok ngacai keur bobo ngangge bantalnya atau ganjelan supaya posisi perut teh ulah rata jeung sirah urang. Pokoknya posisi sirah kudu salureun perut urang ngarana cairan anu di jero teh keluar. Ka-11 anu mantap kufur teh syak kana kanabianana hiji nabi anu geus ijma ulama kana kanabianana saperti nabi anu 25 anu disebut dina Al-Qur'an. Ka-12 di antara mantap kufur teh mamang nya. Mamang ragu kana kanabianana salah sahiji nabi anu 25. Mana nabi 25? Adam, Idris, Nuh, Hud, Shalih, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yakub, Yusuf, Ayub, Syuaib, Musa, Harun, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatibud da'wiyah. Taeta nabi 25 nabi ieu jelas katulis dina Quran. Ari diri lamun teh diperisi sadayana mah jumlah nabi aya 124.000 nabi. Man sadaya 124.000 nabi tidak dicantumkan dalam Al-Qur'an. Hanya yang tertulis di dalam Al-Qur'an adalah 27. Naon dua deui nyaeta Nabi Uzair, kaduana nyaeta Iskandar Zulkarnain. Dua ieu ada perbedaan pendapat. Cek sebagian ulama Uzair adalah nabi, cek sebagian ulama lain. Ta ieu mah teu naon. Urang misalkan anak Uzair mah lain nabi atawa Iskandar Zulkarnain mah lain nabi. Nya Iskandar Zulkarnain teh anu ngabendung anu di temboknya, anu ngalawan yang dijual anu supaya teu kaluar. Eta lamun dua ieu Iskandar Zulkarnain sareng Nabi Uzair urang nyebutkeun ieu mah lain nabi, eta mah teu kunana sebab eta mah masih ikhtilaf ulama. Artinya masih berbeda paham dua ulama. Ada sebagian ada yang menyatakan nabi, sebagian bukan. Tapi nu 25 ieu ti Nabi Adam dugikeun ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tomboro yang mengingkari nanti ragu-ragu ge ulah. Kudu yakin kan 25 ieu teh nabi. 25 sebab iman geus tercantum dina Al-Qur'an. Tidak mengakui salah satunya sama saja dengan orang tidak mengakui Quran. Tidak mengakui kebenaran Al-Quran, hukumnya kufur. Ya, hukumnya kufur. Ka-12 syak kana yen Allah Ta'ala nurunkeun kitab anu tetep kalawan ijma seperti Quran jeung Taurat jeung Injil jeung Zabur. Di antara mantap kufur mamang, artinya mamang teh ragu bahwa kitab Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur adalah berasal dari Allah. Ragu seperti dia dina hate teh bener teu si Quran teh turunna ti Allah, bener teu si kitab Injil teh kitab Allah. Ta eta teh mantap ragu. Ku ragu ge mantap kufur. Ku ragu ge mantap
Bimbel mah lain kitab Allah, Lukas mah lain kitab Allah, Matius mah bukan kitab Allah. Ta eta mah teu gunana teu mantap jadi kufur. Anu mantap jadi kufur teh urang mengingkari atawa ragu bahwa Injil berasal dari Allah. Injil adalah wahyu Allah. Dan diarahkan wahyu mah lain Injil. Tapi Bimbel ya. Model mah begitu pun sama. Aya mah lain Zabur, para aya di kitab Musa anu menggantikan kitab Zabur. Kesadayana kitab anu jumlahna 104 kitab anu diturunkeun ku Allah ka para nabi sadayana tos dikumpulkeun, tos dirangkum, tos diijma sadayana dina Al-Qur'an. Maqul kitabin mujtama'un bil Qur'an. Injil jeung Zabur katilu belasyan kana hiji ayat Qur'an anu geus ijma ieu eta ayat saperti eta sawareh dina Al-Qur'an saperti qul a'udzu birabbin nas. Urang ragu ieu ayat Qur'an apa lain. Contoh misalkan dina ayat surah Namli ayat wa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Misalkan ayat kitab cek urang teh bismillah anu aya dina surat Namli mah lain Qur'an, ta eta kufur. Tong mengingkari satu ayat, mengingkari satu huruf dina Al-Qur'an, urang geus kufur. Teu meunang Qur'an mah teu meunang dileuwihan, teu meunang dikurangan. Dan singkadenya kaopat belasyan kana kufur jalma anu ngucapkeun hiji omongan anu mawa kana hukumkeun sasa sakali umat atawa hukumkeun sahabat. Adanya keraguan di dalam hati, aya keraguan dina jero hate bahwa jelma anu ngukurkeun sahabat eta kufur. Aya banyak jelema-jelema aya mah anu ngukurkeun sahabat contohna ngukurkeun Abu Bakar. Nyebutna teh laknatullah ala Abu Bakrin. Laknat Allah kepada Abu Bakar. Eta jelema anu ngukurkeun sahabat Abu Bakar jelas eta kufur. Urang mamang ari jelema anu ngomong kitu teh kufur teu. Beda deui caritana lamun teu nyaho mah ieu mah timbul karaguan sageusna nyaho. Kan geus dibejaan, ku para ulama, ku para kiai, ku para ustaz bahwa orang yang melaknat Abu Bakar, yang melaknat Umar, yang melaknat Utsman dan yang melaknat Ali karramallahu wajhahum adalah kufur. Kali-kali urang ragu jelema ari itu si anu ngomong kitu kufur teh nya, aya teh kufur. Beres teh sadaya lamun kudu diomongkeun mah, tapi kedah terang sok sanajan beres kedah terang. Qulil haqqu walau kana murran. Ucapkanlah kebenaran sok sanajan eta pahit. Kebenaran kudu diucapkeun teu beunang disebut-sebut, urang teh kudu tabligh. Sok sanajan eta pahit yang saha pahit kanu ngadengina. Pahit yang saha teh pahit kanu ngomongna. Kanu ngomongna ge pahit, ngomongkeun kebenaran teh marukankeun. Sabab naon? Golongan anu selalu menyuarakan kebenaran sorangan lagi belum tentu bisa menegakkan kebenaran. Sorangan ge model abdi sareng ustaz-ustaz mulai anu sering ceramah, anu sering pidato belum tentu ngamalkeun kana ilmuna. Belum tentu. Jadi beres omongan-omongan kebenaran teh jang saha, jang ngomongna oge. Kan sok timbul fitnah, ustaz mah bisa teh ngomong we unggul sorangan ge can ngamalkeun cenah. Banyak aya ngomong gitu pan eta pahit. Tapi kedah sok sanajan eta pahit jang ngomong, pahit kajang ngadengekeunana kedah dicarioskeun nya. Lamun teh urang nguruskeun diri pribadi rek iraha majuna. Dan nguruskeun jeung pribadi mah moal beres-beres. Sok aya nu kitu temboro nyarang ka batur. Nguruskeun diri sorangan ge hese, teu kana bener batur, enggak bener diri sorangan ge hese. Rek nguruskeun enggak bener diri sorangan mah moal bener-bener di kamar oge. Mana ada jelema nu bener ibadah ka Kanjeng Nabi? Teu aya, sadaya lagi jelema teh aya bener. Tidak bener lagi pembenaran ya. Jadi sok sanajan urang salah, sok sanajan urang pahit dina ngomongkeunana kasorangan pahit, deureuy cigo sorangan nya, kabatur ge pahit kanu
Ka-16 syakana sifat haji atawa kalakuanana anu geus maklum nya kitu deui syakana sifat salat jeung puasa. Kana sifat wajibna ieu teh bener teu sih salat teh wajib. Wajib teu sih bener teu salat teh wajib. Naon sih dalilna? Urang aya karaguan dina hate sanggeusna nyaho kubur. Ka-17 syakana hukum syara anu geus ijma ulama kana eta hukum sarta maklum kalawan darurat seperti haram cukai jeung sunat salat lebaran. Ada keraguan di dalam hati karena hukum anu geus sepakat sakabeh ulama seperti mana? Seperti haramna minum arak, seperti haramna judi, seperti haramna membunuh, seperti haramna zina. Ya, seperti jeung hukum lain geus puguh ku para ulama ku agama Islam dina Quran, dina hadis, cek ulama, cek guru, bahkan dina kitab-kitab disebutkeun nu ngaranna minum arak, judi, khamr adalah haram. Kari-kari urang mang-mang. Beda deui mengingkari ulama-nya, umang-mangna oge bener teh si judi teh haram. Lagi saat ngomong gitu, da urang terbiasa naon? Geus terbiasa ngeunah teh geus terbiasa menang. Akhirnya kecanduan terus-terusan jadi terbiasa. Usah terbiasa ngarasa teh dosa. Teman-teman kada dosa ulah dibiasakeun teh lila-lila mah jadi terbiasa. Geus terbiasa jadi asa teh dosa. Di mana orang ngarasa asa teh dosa eta kufur. Sing kade leukene jelema migawe maksiat tapi mengakui kana haramna daripada jelema tara maksiat tapi henteu mengakui kana hiji pamaksiatan seperti nya tadi ingkar ayeuna syak oge mang-mang oge geus timbang kana kakufuran berarti ieu bener sih minum arak teh bener sih mabok-mabokan teh haram dan rasaan maloba manfaatna lamun urang loba masalah minum arak teh leungit masalah teh panoba cenah manfaatna kitu nya pada karasan urangna bener teh sih judi teh haram apa judi mah itu arisan lain cenah kitu dengan naon bedana sejeng arisan cenah kitu-kitu keneh eta haramnya eta bener timbang kana kakufuran. Ka-18 ngahalalkeun barang anu haram kalawan ijma saperti salat teu kalawan wudu jeung seperti nganyerikeun orang Islam teu kalawan jalan anu ngawenangkeun dina hukum syara. Ngahalalkeun barang anu haram. Ngahalalkeun barang anu haram tadi nya jelas ngahalalkeun barang anu haram hukum. Misalkan orang masih keneh tiba dina paharaman can bisa tobat setidaknya minimal ulah ngahalalkeun. Ulah ngahalalkeun upama temanya naudzubillah mudah-mudahan jemaah sadaya ieu nya disalametkeun dina pagawean misalkeun aya keneh masih sok judi ieu di dieu ieu naudzubillah upama nu masih keneh ulah kasitir nya ieu keur nyarita masih kada sok judi lamun mengakui maka haramna orang mengakui judi teh haram euy tapi orang kumaha tuh resep keneh aing nyaho judi teh haram rek judi online judi offline oge anggar haram tapi orang resep cenah mengakui eta masih kada Islam sok sanajan neraka beda deui lamun jelema ngomong kieu judi jeung arisan mah buat beda halal geus halal. Jadi ngahalalkeun karena barang anu haram eta kufur. Enggal sakadat deui bisi urang pernah kejadian gitu. Misalkan orang boga cupang jeung cupang, nyai pada cupang. Eta kan anu cupang rasana jelema teh dosa gituan deh. Nya anu cupang ya adu-adukeun. Geus biasa teh ya jadi asa teh dosa. Meunang cupang mah cenah. Eta teh terus kufur kabeh minimal orang setidaknya mengakui kana haramna heula
heula anamanya heula anamnya kada bari nuturkeun urang tobat. Kadua puluhnya nyebutkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta hideung rupana atawa lain bangsa Arab atawa lain bangsa Quraisy atawa lain manusia. Nah, aya berapa poin hiji nyebutkeun Kanjeng Nabi Muhammad hideung. Berarti kahina Kanjeng Nabi. Kaduana nyebut bahwa Kanjeng Nabi lain orang Arab. Kupur eta. Lain ukuran Arab jeung Nabi Muhammad mah cenah biasanya orang Arab mah barodong. Pira Nabi keturunan Arab cenah. Eta kan geus jelas Kanjeng Nabi keturunan Arab atawa lain bangsa Quraisy. Cenah Nabi Muhammad mah lain keturunan Bani Quraisy, lain kubur atawa lain manusia atawa nyebutkeun Nabi Muhammad mah lain manusia. Lain cenah Nabi Muhammad mah lain manusia eta kufur kan. Ka-20 hiji ingkar kana hiji sifat anu geus ijma' ulama kana netepkeun eta ti Kanjeng Nabi. Ingkar artinya ingkar tidak mengakui sifat anu aya di Nabi. Ari sifat Nabi jeung Rasulnya sabaraha hiji cenah? Aya opat hiji. Sidik 2, tabligh 3, amanah 4, fatona. Kenapa aja kenapa? Hukumna fardu ain urang ngapalkeun sifat Nabi. Nabi teh sidik, Nabi teh amanah, Nabi teh fatona, Nabi teh tabligh. Tidak diakui salah sahihna misalnya diakui urang teu mengakui karena sifat amanah Nabi. Kupur eta cenah Nabi Muhammad mah teu amanah atawa ngomong urang kieu cenah Nabi Muhammad mah teu pinter teu usul kumaha Ari sifat fatona teh kumaha sih? fatona teh pinter cerdas. Lawan Tabligh menyampaikan sesuatu anu emang kudu disampaikan tabligh. Ada ulama teu ngarti. Oh nya benernya hilafnya tadi artikeun hiji sidik artina sidik teh terpercaya jujur kaduana amanah artina amanah teh artina amanah teh terpercaya bener hiji sidik artina jujur benar kaduana amanah teh terpercaya kadua tiluna fatona artina fatona teh pinter cerdas kaopatna tabligh artina tabligh teh menyampaikan yang sesuatu yang mesti disampaikan. Opatnya bisi apa mah tonton dulu video nalahnya berapa ulang kali mana ya tong subscribe kan. Nah, orang tidak mengakui salah sahih jika sifat Nabi. Cenah Nabi Muhammad mah bodoh cenah. Narios kitu ieu contohnya kada eta kufur. Ka-22 awanangkeun Allah taala ngadamel Nabi sanes Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyebutkeun atawa nekankeun mengitikadkan dalam hati dibicarakan dengan mulut bahwa sesudah Nabi Muhammad itu akan ada lagi Nabi. Siga Ahmad Musaddiq ya. Syukur di antara generasi pertama namanya Musailamah al-Kadzdzab. Seueur dibikeun ka cenah dina hiji riwayat disebutkeun sabada kami pupus bakal aya 20 nabi palsu. Ternyata dengan rugi. Wajahna mah di khususnya di Indonesia, belum di Indonesia bahwa nabi kebanyakan geus panggil Jibril. Antara nama Musaddiq, dia Edan, dua jelema ieu anu ngaku nabi. Kadang-kadang diakui makanya eta teh kade ulah la nabiyya min ba'di. Dengan kanjeng Nabi la nabiyya min ba'di, tidak ada lagi nabi min ba'di sesudahku. Geus jelas eta hadisna. Geus hak paten bahwa tidak ada lagi nabi sesudahku. Ari jelema bisa ngapung saletik, bisa napak dina cai, bisa teu neurap ku didurung, bisa teu neurap ku di kadek, arek bisa kitu ngumpul geus ngaku-ngaku
yang namanya Ahmad. Atuh lamun kitu mah Ahmad oge nabi berenang kitu cara nama sakur-sakur Ahmad. Sakur-sakur Ahmad kudu jadi nabi mah. Sedangkan Ahmad teh papalatapan di Indonesia teh. Nya lamun ieu di perbandinganna kitu nya. Sasar-sasarna manehanana si Mirza Ghulam Ahmad teh. Nah, eta mengakui ada lagi nabi sesudah Nabi Muhammad hukumna kufur wajib syahadati. Ka-23 ngucap henteu nyaho kaula ka Nabi Muhammad teh anu dijenengkeun di Makkah jeung maot di Madinah teh atawa liana. Ngomong kieu maneh nyaho teh bisa kana di mananya maneh cek balik bisa suku balik ya. Tahu nabi kita? Tahu. Siapa nabi kita? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kari-kari urang ngajawab teu balik teh geuningan. Saha nabi maneh? Teuing atuh nyaho aing mah. Kabeh ge geus apa rek jelema awam, rek jelema ngarti bahwa nabi urang teh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kari-kari ngomong kitu. Maneh apal teh Nabi Muhammad? Teuing teu apal aing mah teh nyaho teuing can urang heula irung-irung acan. Eta ngomong gitu, ukur eta kabeh. Nah jangan urang teu nyaho ge omong teu nyaho. Geus saha nu pernah panggih anu Nabi Muhammad barina ge. Datang borong ustaz atau borong jemaah, ustaz da can pernah panggih, nang ge gitu. Mun aya naros kitu nyaho we omongkeun. Jadi ulah ngomong nepikeun ka ngomong lah teuing ge teu nyaho kana teuing teu nyaho ka Nabi Muhammad teh saha eta teh. Teu kengeng eta. Ka-24 nyebutkeun pangkat nabi meunang kudu diusahakeun atawa bisa nepi kana jadi nabi kalawan bersih hate. Nyebutkeun kitu bahwa pangkat nabi bisa diusahakeun artinya bisa diikhtiaran, bisa dikasam. Teu kengeng eta. Kanabian mah jeung karasulan eta mah mutlak khusus eta mah anugerah ti Allah. Allah merekeun pangkat kanabian jeung karasulan sesuai pilihan anjeunna. Bukan kusabab prestasi ibadah manehanna lain. Naon teh sabu getol-getolna jelema salat sareng rakaat, beurang puasa, bagi salat, maca Quran, sedekahna rajin, kamasina rajin, sumbanganna gede wae. Moal bisa jadi nabi moal da eta mah kana bian jeung Rasulullah mah Allah nu milihna. Allah nu milihna lain urang. Lain bukan suatu pangkat yang bisa diusahakeun oleh prestasi ibadah moal bisa. Ngomong gitu, penting mah bari bersih hate jadi nabi siap. Teu eta ukur kana eta. Pangkat nabi beunang diusahakeun atawa bisa nepi kana jadi nabi kalawan bersih hate. Nah, kade. Ka-25 nyebutkeun wali leuwih afdal daripada nabi. Wali lebih utama daripada nabi. Eta kengeng nyebut kitu teh. Naon wali teh? Wali teh kekasih Allah. Naon nabi teh? Orang anu nabi teh eta orang yang diberi kabar oleh Allah supaya ditepikeun ka umat-umatna. Eta nabi. Nya. Nyebutkeun kitu nabi wali lebih afdal daripada nabi. Eta teh ukur. Ngan ayeuna mah beredar fitnah. Ayeuna yang beredar fitnah ka kaum urang ahlu sunnah wal jamaah bahwa Ibnu Arabi teh ulama ahlu sunnah wal jamaah anu ngarang kitab Futuhatul Makkiyah, Futuhatul Makkah. Ibnu Arabi cenah nyebutkeun dina
deket daripada kanabian ada seorang nabi. Maksudnya kumaha kieu? Dalam diri seorang nabi aya dua pangkat, hiji pangkat wali, kadua pangkat nabi. Wali kekasih Allah, nabi artinya pembawa berita di Allah. Dalam diri seorang rasul aya tilu pangkat. Aya wali, dina hiji rasul teh ya. Aya tilu pangkat, aya pangkat karasulan, aya pangkat kanabian, aya pangkat kawalian. Kadenya dina diri seorang nabi aya dua, hiji kawalian, kadua kanabian. Dina diri seorang rasul merangkap tilu pangkat, hiji kanabian, kadua kawalian, katilu karasulan. Anu benerna Ibnu Arabi ngomong kitu, kawalianana leuwih deukeut daripada kanabianana. Bukan wali lebih deukeut daripada nabi, bukan wali lebih afdal, lebih baik daripada nabi lain. Ibnu Arabi menyebutkan kawalianana seorang nabi lebih dekat daripada kanabianana. Sabab ari wali mah kan kekasih, ari nabi mah pembawa berita. Tak itu ya. Ibnu Arabi teh ilmu teh salah satu ulama Ahlussunnah wal Jamaah yang anjeunna anu kacaritakeun pernah tepang jeung Nabi Khidir alaihi salam. Suatu saat anjeunna cicing di hiji perahu nya. Kata si perahu teh beuna badai. Angin ngeuleuh membawa goyang-goyang. Tuluy para penumpang aya di eta perahu minta tulung ka Ibnu Arabi. Hei Arabi, maneh mapan cenah jelema ulama atuh sugan cenah ngadoa maneh ka Allah supaya ieu badai teh geura-eureun ulah nepekeun ka ieu kapal kakerem. Ayeuna kumaha Ibnu Arabi naik kana tihang teh tihang kapal. Sok aya geuning dina film-film tihang kapal, tihang layar. Agorobok Ibnu Arabi, hayya laut leutik, talung sia kana laut gede. Hayya laut nu leutik, talung sia kana laut anu gede. Maksudna laut leutik naon? Heuh lautan, saha laut? Naon maksudna laut nu gede? Laut nu gede teh anjeunna. Ibnu Arabi, hayya laut leutik, talung sia kana laut anu gede. Akhirna kumaha? Badai sakitu tarik ka eureun saketika. Begitu eureun datang laut anu badag. Lautnya laut padahal eta si lautnya bisa ngomong, si laut bisa ngomong. Cek si eta laut, Ibnu Arabi tong nyangka sia bakal salamat di aing. Nah cek eta laut. Ari mana rek naon cenah cek Ibnu Arabi, cek eta laut padahal ngomong. Cek cenah urang rek nanya ka maneh. Urang rek nanya ka maneh beberapa pertanyaan. Lamun maneh bisa ngajawab, urang rek guru ka maneh cek eta laut teh. Naon pertanyaanna? Laut. Jadi cek laut, naon indahna awewe anu salakina diputuk jadi monyet. Naon indahna awewe anu diputuk jadi batu, anu salakina diputuk jadi batu. Ieu dua pertanyaan fikihnya. Pertanyaan kahiji, kumaha indahna awewe anu salakina dikutuk jadi monyet ya. Kaduana kumaha indahna awewe anu salakina dikutuk jadi batu. Cek Ibnu Arabi muka cenah teu apa teu ulama kitu nya. Ulama mah lamun teu apa nya teu apa anu teu nyamuanan. Cek Ibnu Arabi muka terang naon atuh cenah sok coba laut maneh urang aya nanya ka maneh naon atuh indahna cenah. Da uing mah teu apa lamun maneh bisa ngajawab uing bakal guru ka maneh. Eta Ibnu Arabi seorang ulama daek guru kana laut. Urang mah guru ka budak sahandapan ge gengsi nya, ka budak sahandapan ge gengsi guru ka laut. Eta Ibnu Arabi daek guru ka laut. Sok cenah laut atuh jawab ku maneh. Lamun maneh bisa ngajawab ieu nu tadi pertanyaan tadi, urang bakal guru ka maneh. Dibalikeun deui kitu Ibnu Arabi teh. Cek eta laut indahna awewe anu salakina
idahna idah wafat. Jadi idah teh naon? Idah teh idah teh masa nunggu awewe di mana ditinggalkeun ku salakina. Boh eta mah ditinggalkeun kalayan cerai atawa ditinggalkeun maot eta idah. Masa nunggu. Dina masa nunggu eta awewe dina idah disebutna idah. Ya, masa nunggu awewe sanggeus ditinggalkeun ku salakina ku sabab cerai ataupun maut. Dina masa nunggu eta disebutna idah. Idah eta rupa-rupa orang jelaskeun lawan ieu buku. Aya idah puru. Aya idah puru teh idah 3 kali sucian antara mens ka men, antara head ka head. Contoh awewe geus diceraikeun ku salakina teu meunang narima lamaran ti batur, teu meunang gigindeungan, teu meunang dangdang, teu meunang kaluar ti imah lamun teu butuh-butuh deui. Eta indah, eta kan indah eta. Hiji teu meunang kaluar ti imah, teu meunang dangdang, teu meunang ngangge perhiasan gigindeungan nya. Teu kengeng narima lamaran ti batur. Salila masa indah. Di waktuna idah puru 3 kali suci antara menstruasi ka menstruasi. Contoh si Epon diceraikeun ku salakina dina kaayaan bersih. Tuluy we men tab geus meunang 1 puru. Tuluy suci deui, tuluy men geus meunang 2 puru. Tuluy suci deui, tuluy men deui nu katiluna tak men nu katilu manehanana bebas geus meunang 3 puru, 3 kali sucian. Adapun ayat tersebut idah wafat. Ada idah wafat mah di mana awewe geus ditinggalkeun ku salakina, ditinggal maut. Waktuna sabaraha 4 bulan 10 poe. Kami Lamun awewe mesti ini tuh Pak ada. sami Sabi. da ieu urusanna hak Allah. Rek parawan eren rek morang teh heran kana atawa geus ini geus turun mesin. Anggar indah mah hak Allah. Hah? Abang mesti men. Ya ka idah nanti aya disebut idah syukur. Oh gitu. Nah aya beberapa idah teh mah sebutna 2 heula we. 2 heula. Idah puru jeung idah wafat. Lamun ini anu geus naon teh menopause nya geus deui eta mah idahna idah syukur. Idahna sabaraha bulan? 3 bulan. Idah syukur mah 3 bulan di mana awewena geus teu deui. Gitu nya idahna idah syukur. Balik deui kana carita tadi dongeng tadi ya. Hampir kode dongeng tadi. Naon cenah? Nanti kita indahna awewe anu ditinggalkeun ku salakina, ku sabab salakina dikutuk jadi monyet. Lah naon indahna awewe anu ditinggalkeun ku salakina, ku sabab salakina dikutuk jadi batu. Anu dikutuk jadi monyet mah pamajikana wajibna idah puru, berarti 3 kali sucian.
Arabi nya. Mun sakitu